nama tina kawung alias Mira lung bahasa Indonesia namanya dijilahan tah langti tina kawung khasiatna deinya untuk diminum alami ini jeung khasiatna nurunkeun kolesterol ngabersihkeun di lebet badan bangsa bakteri-bakteri bisa oge disebut menyakit gula-gula. Suka sama rasa lahang ini? Ya enak lah gitu ke badannya. Betul. Ya kalau kan saya kan punya paru-paru ya, kan dari dulu nyoba yang itu ada kerasanya gitu. Ngeunaan asal usul lahang dumasar kana referensi dugi kadanget ayeuna teh acan aya referensi nu tiasa ngajelaskeun di mana iraha lahang kawitan dikenalkeun atanapi diproduksi ku masyarakat. Mun dina sababaraha referensi dumasar kana foto atanapi lukisan nu didamel dina taun 1854 ku Lito. Dinten aya lukisan anu memang tos ngagambarkeun antawis nu icalan lahang sareng anu ngaleueut lahang gitu dina taun 1854. Terus dina taun 1820-an nemian weh seueur pisan foto-foto nalika jaman kolonial Belanda anu ngical lahang gitu. Antawis serdadu Belanda sareng pribumi anu ngicalahan upami booming-boomingna panginten ramena lahang ieu antawis taun 70-an dugi ka taun 80-an janten dugi ka ayeuna teu acan tiasa ngajelaskeun di mana kawitna eta lahang sareng saha nu kawitna produksi minuman lahang. Antos kanggo pesen kanggo generasi muda ayeuna ulah dugika ieu lahang dan saukur carita kumaha carana kumaha teknisna nu pengrajin minuman lahang ieu tiasa eksis dan memang minuman lahang ieu teu tiasa atanapi henteu mudah gitunya henteu gampil ngadamel minuman lahang ieu ku cara nyaeta kapayun generasi muda tiasa diajar oge kumaha carana ngadamel minuman lahang. Tetap minuman lahang ieu kedah lestari kumargi minuman lahang mangrupikeun minuman khas nu aya di tanah Sunda.